teuing tah tadi. Mah cai kuatkeun tah suku sia tah. Ih, oh nu nempoeun. Ah, balik. Aduh. Mang, aya naon lu balik itu? Urang mah tos gelut. Hah, ngala belut. Ngala belut. Ai sia aing ngadeng ieu ngomong. Matos gelut, lain matos ngala belut. Oh, dipecut. Eh, aing ieu mah ieu aing keur panas poe. Lieur ieu mah urusan kieu mah ieu kana sirah aing. Sereh. Huh, komo parah kieu sia sia budak lain. Can-can melak abdi mah sereh mah can melak. Aing. Heuh, aing panas kieu ngobrol jeung kieu. Sereh mah can. Aing ripuh aing. Aing minum, aing minum. Eh. Mana ke mana panas poe? Eh, ulah lah belut ulah. Euy. Bicara keneh belut aya nama. Ah, aing manggil jelema kieu aing mah aya tilu nangis liut sirah aing. Aing ah balik aing ah. Urusan yang bolot mah lieur kana sirah aing ah. Balik aing ah. Belut wayah kieu mah. Panas poe. Udah. Bangun gila sih ieu. Oh, nyangan ka mana deui ya? Sabaraha jam jadi we urang. Heuh. Tak kitu we. Ya sia goblok. Apa balik wae yeuh? Tas gila urang nungguan di dieu. Heuh, asa kos ngaruban nu eueuh. Heuh. Apa balik wae? Balik, boy. Ayo. Ayo. Ngobrol jeung anu bolot. Ah belut panas poe. Euy. Beun. Ayo aja jelema ieu mah. Udah, aja lah matu. Urang tanyakeun. Mana? Itu. Oh. Jang. Naraon nih marah apa nenggel gitu? Ih, jelema ieu. Jelema urang. Mama. Oh, di dia mama mah. Di itu di mana? Tinggal apa lagi? Lain. Ulah ngarusak rusak ieu nya tempat di dia nya. Lain mak, ieu urang nan jelema. Mama mau di dia, iya teh can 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 daun panen. Emak emak. Can daun panen. Oh, mama. Sia berarti mau ngarusak sawah di dia sia. Lain mang lain. Iya. Urang nang jelema. Tadi yo. Urang kapanggih Pak RT dilaporkeun ku urang. Saya coba. Ah, ya apa nenggel kieu. Rusak sawah sia ieu. Balik ah. Eh mang lah kok. Kumaha mang lah. Oh, udah. Salah. Maha buat ieu mah eh. Sia mah. Urang kade ge nang anu bapak-bapak tadi kunaon jadi manggih nu gelo budeg geblak. Oh. Karunya peang sekolot sia. Botane. Botane. Eh. Oh, aing. Aduh. Dunia. Malah pasing kalapa. Sawah alasanan engat emak-emak. Tah arek panen teh ya kedeung deui. Dah sina aing aman pare aing nya. Deui aing panen kabeh di ditu. Dah ana mah aing jadi milioner pokona mah. Tapi aing pun harus kudu jagaan aing di dia ya. Tuh. Ampun, eueuh kopi deui. Aduh, aduh, embe can aya parabna aing. Ah, aing ngarit heula aing lah. Aduh, pararanas kieu. Aus, nya carapek kieu, mending ngala kalapa aing tah. Ayaan eueuh kalapa aing. Tuh ayaan tah beujeuna ah. Paning kalapa koneng ieu. Aek wae kedeung ah. Ngeunaheun. Rondoi kieu babari deui ditaekna. Ai, nya tiis di dieu mah. Aduh, mantap. Lila amat sangisingna. Heeh. Bodoh aja cebok ulah sia. Duh, sia mah aing teu eta neuh sia cebokna. Bentar atuh aing, bentar. Ih, sia mah dibantuan deui. Yuk. Yuk. Ya. Jack sia kunaon si Jack sia? Ngising wae. Eta anu anu tadi kurang di jangan teh lain lah. Jelema tadi teh bawa bapak. Mana sih? Eta sia. Sia. Ngerjain lagi yuk. Ayo. Ayo. Ayo urang ieu apa lagi sia? Ayo teh bagi informasi ku sia nya. Heeh. Kira orang alaan kapan kota orang cokot Mana mau nyieun nih mau Wah, ya kan ngasal di luhur. Heuh, sia bisi iduang kena urang. Ya. Ayo. Iya, yuk. Malah loba ieu cenah yuk. Dulu panenya. Lumayan saja ewang ayo. Buset tuh. Dua cenah. Tilu cenah. Gawean. Urang urang cokot hiji ewang. Ayo, ayo, ayo. Lumayan sih. Ayo cokot hiji tah. Hiji tah. Tah, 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 tah. Oh, saya tahu benar. Iya. Saya ketinggalan. Coba ya jailan jailan cek wae. Saka itu sia tah. Turun ah, cukup opat ge. Ah. Euy, ieu kalapa aing kok aya hiji sih? Aing ngala opat ieu. Ka mana ieu? Euy. Da eueuh ka dieu. Aneh aing mah da. Ka mana kalapa aing? Euy. Ada bingung, pan aing ngala opat hiji jadi kok aya hiji sih? Naon? Hah? Eh, Mang, Mang teh Mang, Mang. Iya urang ngala kalapa urang, ngala opat tuh. Aya hiji. Ketupat. Astagfirullah. Kan lebaran pan Mang ayeuna mah. Eh, urang ngala kalapa. Ujung dauna. Mang, kan lebaran ayeuna mah. Mang. Ketupat mah jauh keneh. Astagfirullah, Mang, urang ngala kalapa. Ngala opat aya hiji. Urang can pinuh ngarit ye. Mang, mang lain we tanu ngalan kalapa urang ah. Keneh urang tuh. Euy, karolot. Halo, arese jukutna. Cobi Mang, urang penasaran di karung ieu eusina naon buah kalapa urang. Ah, cobi. Urang capek-capek kalau kalapa urang. Aduh, aing. Picunan jukut aing. Wah, penasaran urang mah. Tadi picunan. Eueuh tapi na Mang. Astagfirullahaladzim. Keur mah abdi kalapa urang eueuh Mang. Ieu urang ngala opat ieu. Aya hiji. Eh. Kemana Mang kalapa urangnya? Eh Mang, hampuranya urangnya. Jangan minta hampura ka aing. Ih, bieu Mang, karak mah bieu urang minta hampura ka Mamang. Ngacak-ngacak jukut Mamang. Ih, ieu salah denge wae ieu. Apa bolot ieu celina ieu. Mang, Mang, cobi celi nempo celi Mamang cobi. Astagfirullah, celina ieu pinuh ku adukan. Jangan minta hampura ka aing, galang ngaledek aing. Eh, kan bieu urang geus minta hampura Mang, minta hampura. Mamang na we celina budak. Eh. Eta tah korekan tah celina tah. Loba ciadukan. Mang, celi Mamang korek tah. Heuy, budak-budak teh. Ih, astagfirullah, aing masalah ngomong ka dieu, manehna ka ditu. Heuh, aing pusing. Hok dah, teangan kalapa aing lah. Mang, kalapa hiji deui kurang bawa hampura ho. Urang menang capek-capek kieu ho. Ah, leungit duit cepek. Astagfirullah. Gimana leungit tah? Teangan ku maneh tuh. Duit cepek hop jeung maneh lah. Rungsing urang. Capek. Ih, cepek mah lain 100.000. Ih, di mana hargana ya? Lumayan aing ah jeung resiko di mah. Keur mah aing aus deh ge, aing meuli es. Bukan we kapanggih ku aing 100.000. Duit cepek. Eh, pang bisa gentan aing teh. Heuh, eta aing tah. Oh, sabar siapa nih? Aus sarua ieu. Lumayan urang gawe manehna. Mana? Keur sewot aing bangsa. Oh, iya. Aing sewot aing. Aing baik heula di mau bedog ieu. Oh lah, sewot balik lah mah moal bisa kieu, bisa bisa didaang ku urang. Goblok. Ya naon tuh bukan bedog jambon. Miskin sih tambah tah. Aing mah boga. Aya di imah sangeup. Ih. Ya kieu sia ya kieu. Ya aing ada. Eh, sia. Siapa kunci tuh dah? Miskin siapa? Siapa? Lemot ieu kunci biasa tah mah. Hirup sing berguna ge hirup sia tah. Ulah Anjing berguna sia. Lemot lelet hirup sok skeong. Aing bae lah. Nikmat ieu mah lah. Mantep lah sem. Lipat wae siapa dari? Bener ieu mah. Siapa dari? Eh, pada baik heula we tinggal. Saya tahu berewe tah tah. Ieu tah. Goblok, sia. Ieu we. Nikmat. Seger Kita ya. merayakan kelapa menang maling ya. Nang nyumputkeun ieu. Bok tadi bapak tadi tah. Jailan. Liur-liur tadi angan. Kuman jelema kitu mah. Jailan lah, kuman gitu. Liur kena sirah otak. Gelo. Mantep aja anjing. Coba yuk. Yuk. Aduh, mantep ieu mah. Mari kita bersulang. Maling mah gelo meunang we gratis. Euy. Ribu sih ya. Oh lah, saya menang maling ya. Itu yang torek teh nu budeg dan goblok tadi ya. Iya, tadi teh eta mah ieu. Eta bagus ya. Berkena. Naon lah. Masa berkena. Penasaran aing ya. Ini sarua. Iya. Mang, kerenaan di dieu euy. Iya, aprak-aprakan di kebun batur wae. Mama eueuh. Eta masih disebutkeun jeung mama keneh wae. Lain mama lain. Urang mana ge keur naon di dieu? Naon deui? Oh, tukang semen. Oh, tukang semen mah. Sigana kudu pantek katanya. Mana arek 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 ngomean naon ya? Ngomean. Meulikeun semen. Euy. Ya. Aya ge keur naon di eta mah mang keur ngorehan naon di dinya? Keur naon? Oh, kenal kerohean naon di dinya. Tukang semen mah di material. Ayo mana salah jalan. Salah jalan arek ka material mah lain-lain ka dieu. Mamang teh keur neangan naon? Di marana? Di marana cenah. Oh, mama eueuh. Kudu dikorekan. Mama mah eueuh. Kudu dikorekan. Korek ku pake ieu kudu nak linggis. Linggis ieu. Dengan ini mana lain? Cocok Dengan mama. Lain lama emak cenah. Lu tinggal pindah kepiran lu. Mamang keur naon di dieu? Maksudna eta eta keur naon bieu keur korekan naon? Tinggal pindah. Ayo mana di tadi keneh dengan mama can kapanggih-panggih. Ih, karunya amat sama geriban mana keudeung deh. Tinggal wae. Eh, suruh gelo udah jeung. Oh, dah. Eh, terus kana dinya teh, kana dinya. Tah. Tah, eta tah jukut tah. Karitan mang. Apa tah mau obat? Kurang kebal mah mun meuli semen mah itu. Alhamdulillah. Sahiji yeuh. Aduh. Lah kumaha deui lain milikna lah hiji ge yang penting bisa nginum. Ger lah. Kumaha deui. Teh naon sia ngobrol jeung jelema gelo mah moal aya ujungna. Oh, kapan sia ngobrol jeung jelema budeg mah nya aya ujungna sia. Paling mun lain kolot di ku aing sungkruk-sungkrukkeun geng huluna. Tenggel ku aing. Ku kudu colok ceuli aku linggis eh. Ka mana ieu mah ka mana ngajauh. Heuh. Liur. Tenggel huluna mah kitu tah mah kitu. Aneh, dia torek kitu. Bingung eta lahir di mana ku eta ieu.